Semoga semakin melebur segala dosa-dosa kita dan segera menghilangkan pandemi dan kabut pandemi. Saya sebut kabut karena kadang kita jadi bingung gitu. Corona teh aya atau henteu gitu nya. Disebut aya rame di jalan teh gitu, Bu. Di jalan, di pasar, di masjid, tarawih di mana-mana alhamdulillah aman. Disebut teu aya geuning laporan teh sok aya wae gitu. Tak jadi bingung gitu. Terus saya ayeuna mah berjalan normalnya. Berjalan normal, kadar masker anggap we eta mah ikhtiar gitu. Selebih nama ikhtiar urang berarti ku ibadah. Namawi ayeuna mah urang pinuhan deui we masjid teh. Tapi da tadi ngobrol ka sesepuh di dieu kalah ka jadi ngalagaan di masjid teh gini. Di piwarang tarawih kalah ka teu araya. Pan hari Ramadan kamari mah dicarek tarawih urang teh. Ayeuna mah teu naon tarawih kalah masih keneh lega masjid teh. Bakal aya situasi salaresna ieu mah ngadongeng heula. Salaresna bakal aya situasi di mana urang geus hese rek beramal soleh. Dugi ka Rasulullah sallallahu badiru bil a'malis sholihah qabla an tadhahuril fitan. Buru-buru amal soleh memeh datang kariweuhan anu disababkeun ku makarna dunya. Boro-boro ngemut amal soleh, syukur masih bisa hirup ge. Contohna siga dulur urang di Yaman, di Suriah, di Palestina, di Irak, di Somalia, Afrika mananya, Afrika Utara, etnis Rohingya di Arakan, terus di Sudan aya sebelah Sudan juga palih manana. Jadi syukur masih bisa ngemut hirup oge boro-boro tiasa ngaos prosesah. Sebagian Afghanistan ge sami. Ta urang masih tiasa tadarus, saum, nyaman gitu. Namun cek Nabi badiru bil a'mali sholihah. Ayeuna urang aya kesempatan ya tiasa tarawih sok buru-buru tarawih. Aya kesempatan tiasa ngaos sok buru-buru ngaos. Sebab bakal datang masa di mana tos hese kondisi siga kitu teh. Iwatu iman sekalian, insyaallah dina kesempatan ieu simkuring diamanahan ku pengurus pemuda kangge ngabahas ngeunaan Lailatul Qadar. Pentingna korelasina hubunganana nyaeta sareng Ramadan oge Al-Qur'an. Sabab moal tiasa dipisahkeun antawis Lailatul Qadar, Ramadan sareng Al-Qur'an. Nah, sesuai judul, ieu Lailatul Qadarna suratna maksudna ditinjau tina perspektif balaghah sareng riwayat. Hartosna eta maksudna tafsir. Mung pendekatan tafsirna ngangge ilmu pendekatan hubungan antara Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, Quran dengan asar sahabat. Eta nu kahiji. Disebut pendekatan teh berarti mun mesek mah mesekna gitu. Alat bedahna. Anu kadua balaghah. Ari balaghah mah lebih ka ilmu bahasa. Cadung hartos telaah ieu surat urang bongkar oge tina ilmu bahasana. Dua disiplin ilmu ieu aman diangge kangge nafsirkeun Quran. Nah, margi dina soal penafsiran Al-Qur'an upami sembarangan disebut teh serampangan
itu vonisna langsung sesat. Jadi ya sim kuring ada makalah. Dia minangka pertanggungjawaban disiplin ilmu. Bogan di kampus biasa diajarkan saupami orang telaah kedah aya rujukan-rujukan anu jelas. Jadi anu dicepeng ku ibu bapak mah eta mah pertanggungjawaban ilmuna. Dupina ari penjelasan mah mending urang langsung ka dieu gitu. Margi pami ningali ieu mah tuduh Bu ningali kertasna. Mana leutik deui tulisanna ge. Aya nu can diterjemahkeun gitu tah. Jadi eta mah oleh-oleh we ka bumi. Urang fokus mending kana ayatna gitu. Upami nu nyarak mushaf, biasa langsung tinggali mushaf Quran maksud teh. Sim kuring ngadeg nya. Ya dinamaan surat Al-Qadar. Aya dua alasan kunaon ieu disebut surat Al-Qadar. Alasan pertama disebut surat Al-Qadar margi aya kalimat anzalnahu fi lailatul qadri. Kami turunkan Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar adalah malam diturunkannya Al-Qur'an. Itu penamaan pertama. Kenapa Lailatul Qadar disebut Lailatul Qadar? Margi anzalnahu fi Lailatul Qadar. Yaitu malam diturunkannya Al-Qur'an. Kalau di ayat yang lain mah disebut Lailatin Mubarakatin. Malam yang diberkahi. Pertama itu. Yang kedua, kenapa Lailatul Qadar disebut Lailatul Qadar? Ari qadar teh takdir. Qadar teh mohon dina hadis Muslim aya kaunggal sabda Rasul rukun iman teh pan aya genep. Tah, rukun anu kagenep nyaeta antu mina bil qadari. Anjeun iman kana qadar khairihi wa sarihi. Eta mah rek qadar hade, rek qadar goreng. Maksudna iman nu kagenep teh nyaeta iman kana takdir. Nah, ieu mah takdir hade, ari takdir hade teh berarti rupa-rupa kanikmatan. Rupa-rupa anugerah. Ti mimiti brol budak anu dikandung misalkan menang pagawean jeung sajabana atanapi takdir goreng. Pantes sakedik anu ngandung anu hamil tapi nah ngantunkeun putrana, nah ngantunkeun ibuna. Tanu kitu disebut qadar, takdir, tapi nu karaosna syarri. Awon. Nah jadi qadar teh hartosna takdir. Palebah mana di dia? Anu nunjukkeun kalimat takdirna. Pan ari Lailatul Qadar disebut malam turunna Quran maka hartos ti dieu ye. Anzalnahu. Kami turunkan. Oh berarti malam diturunkeunna Al-Qur'an. Tah ari qadar sesuai namana takdir nu palih mana? Di dia Bu. Di tanazzalul malaikah. Jadi sadaya malaikatnya turun. Arek naon turun teh. Malah mah waruhu fiha. Dina ilmu balaghah ruh teh ieu teh disebut itnab. Maksudna nyaeta nyebut anu khusus dikaluarkeun tina bagian umum. Ruh teh Jibril. Tapi nah Jibril disebut deui padahal pan aya kata malaikat di dieu teh. Turun para malaikat jeung Jibril. Ari Jibril malaikat sanes. Malaikat. Ieu netelakeun berarti ieu Jibril beda ti nu sajen. Nepi ka diistimewakeun. Lamun cek ibu cek bapak masih galamun bade angkat-angkatan nitip kanu panggadena kade jaganya adik-adik maraneh komo si bungsu mah gitu. Nah maka aya kalimat komo si bungsu mah pan si bungsu ge adik-adik sami. Sabab eta mah beda. Kudu leuwih diperhatikeun. Meureun leuwih ogo atawa naon kitu tah.
disebut deui dikeluarkan tina kalimat kade adi-adi jaga komo si bungsu mah padahal si bungsu teh adik kan tah ge sami para malaikat turun dan ruh maksudnya ieu teh Jibril karena Jibril sok disebut ruh atau Roh Kudus maksudnya Jibril dan memang boga lalakona Jibril atuh da Lailatul Qadar mah pan ieu anzalnahu ari Al-Qur'an teh nu nampi nasaha di malam Lailatul Qadar Bu anu nampi Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar teh saha Jibril atau Nabi Muhammad yakin Nabi Muhammad ya soalna diturunkeunna fi Lailatul Qadri sawangi ieu ngan sawangi turunna ari Nabi nampi sabaraha wangi cing Nabi teh ngawitan nampi Al-Qur'an di usia 40 tahun di Gua Hiropan gitu. Ari ngantunkeun usia sabaraha? Genep 3 berarti sabaraha tahun Nabi nampi Al-Qur'an? 23 ari kitu saha ieu nu nampi sawangi? Da ieu mah sawangi. Kami turunkan Al-Qur'an, itu gembleng itu sadayana. Itu saquran sadayana. Fi Lailatul Qadri. Saquran turun di malam Lailatul Qadar. Tah ieu teh sar Ibnu Abbas, ari Ibnu Abbas teh sepupuna Rasul. Anu didoakeun ku Rasul supaya sing jadi ahli tafsir. Sing paham pisan kana Al-Qur'an cek Ibnu Abbas, fi Lailatul Qadri mah ieu sawangi nu nampi sanes Nabi Muhammad. Margi Nabi mah kenyataanna nampina sanes sawangi tapi 23 tahun. Ta anu nampi mah nyata ieu ya. Wih deui ka dieu. Waruhu fiha nyaeta Jibril. Ta nembe engke Jibril tos nampi nembe ka Nabi. Langsung sadayana teu sakedik-sakedik. Lamun ceuk bahasa urang mah ngahanca. Matak ngeureuyeuh we urang ge ngaos. Sapertemuan ngahanca ngeureuyeuh sami we kitu. 23 tahun teh atuh da lamun diukurkeun per hari mah berarti sami we sareng one day one ayat eta teh. Satu hari satu ayat. Lamun satahun 365 poe, 10 tahun berarti 3650. Lamun sehari saayat berarti 3650 ayat. 10 tahun, 20 tahun berarti tos 6.000 sekian. Hartosna dina soal Quran atau napi kabeh ilmu mah ngeureuyeuh we. Siga ngeureuyeuh Nabi teu kada hoyong instan. 1 hari beres, 2 hari beres lah. Mending ngeureuyeuh we da nikmat atuh ngeureuyeuh mah ku urang ge. Kumaha siga barang tuang sugan langsung sabobokok kitu dikitukeun. Pan teu ngeureuyeuh we kitu dah. Itu sami ilmu ge ngeureuyeuh we kitu. Tos sababaraha bobokok Ibu saminggu ieu. Nyapan meureun aya 2-3 bobokok mah meureun. Coba disadiukankeun. Sadiukan kitu ari saur wah. Olam. Sami. Jadi hikmahna turunna Al-Qur'an ka Nabi berangsur 23 tahun teh ngeureuyeuh da moal kuat ari langsung mah sami siga kana bab tuang gitu. Jadi ieu boga lakona kitu dina malam Lailatul Qadar mah bongan ieu sesuai judulna sareng namina. Nu kahiji nyaeta malam turun Al-Qur'an, nu kadua nyaeta ieu min kulli amrin. Min kulli amrin punten pami diterjemahan diterjemahkeunna naon min kulli amrin. Tah ieu nya untuk mengatur segala urusan. Urusan naonnya? Tadi dinya aya catatan di abdi. Tadi dia catatan. Yang dimaksud urusan di masar tafsir yang penuh hikmah adalah ajal. Ajal teh kematian, rizki, dan apa yang akan terjadi pada malam itu. Maksudnya eta min kulli amrin teh semua malaikat sudah diberi tugas pada malam itu. Saha wae nu maot tos aya di malaikat nami-namina. Saha wae nu bakal diberi rezeki tos aya di malaikat nami-namina.
Jadi dina peuting eta teh sadaya malaikat kalabat Jibril teh nampi tugas. Kan ari Jibril mah tugasna ka dieu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Ta ari malaikat nu sanes mah sesuai tugasna. Jadi tos apaleun nu bakal dicabut nyawa teh saha? Atos nyata di malam Lailatul Qadar. Matak disebut malam takdir ge. Muhun. Jadi ketetapanana tos aya. Namun pami aya kajantanan tong dinaha-naha, tong disaha-saha, da sagala rupa ge terlepas tina takdir. Tuh gara-gara indit cenah. Jadi tabrakan maut weh. Leres gitu. Tos takdir eta mah. Da tos ditetepkeun dina peuting ieu. Coba cenah lamun buru-buru ku dokter cenah ditangani. Meureun atuh budak teh brol salamet imapan kalah ka maot cenah. Henteu kitu. Memang kitu we jalanna eta mah. Datos min kuli amrin. Sadaya tos ditetepkeun. Nu mawi kunaon ieu nami disebut surat Al-Qadar. Dina kitab takdir Sahih Bukhari, Nabi Musa seolah-olah nyalahkeun ka Nabi Adam. Cek Nabi Musa ka Nabi Adam, wahai Adam yang Allah ciptakan langsung dengan tangannya, yang Allah sujudkan malaikat kepadamu. Kalau engkau tidak melakukan kesalahan, pasti kami tetap di surga senang-senang. Teu kudu aya carita ka bumi heula gitu. Emang Adam melakukan salah naonnya? Anu uninga Bu? Adam teh pan dicare ku Allah teh wala taqrabah hadhihi sajarah. Peke nu sanes mah barang tuang ngan ieu mah ulah buah nu dina tanggal ieu mah ulah. Singkat cerita dilanggar kagoda ku setan fa'azallahumas syaitanu anha. Setan berhasil membuat keduanya tergelincir. Nyawa yang ngalakukeun salah, nepi ka Adam tobat kana. Rabbana zalamna anfusana itu pan tobat Adam. Jadi ka bumi wa kunah bitu kadituh turun ka mana? Fil ardi ka bumi. Patarosanana ari Adam turun ka bumi teh memang leres kesalahan Adam atau takdir? Tapi kesalahan aya. Kesalahan aya, tapi eta bagian tina takdir. Ti mana bagian tina takdirna? Anu bieu teh dina Al-Baqarah ayat 36. Tadina ayat 30 nah berarti samemehna. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi. Jadi Adam memang geus bakal dijadikeun khalifah fil ardi. Ngan skenariona dilebetkeun heula ka surga. Tapi pengalaman salah, tah momentum sampai pada takdirna namanya dugi. Mata cek Adam ka Musa, "Yeuh Musa, anu ku Allah diajak ngomong langsung, na teu apal anjeun. 40 tahun samemeh kaula diciptakeun, takdir geus aya. 40 tahun sebelum Adam diciptakan, takdir itu sudah mendahului. Tah, segala hal berkaitan dengan takdir, siapapun makhluk manapun gitu, makhluk naon pun rek jelema rek satwa rek naon sadayana terus ditetepkeun min kuli amrin. Matak di dieu ngangge tanwin. Ari tanwin teh maksudna ini bersifat umum mencakup segala hal. Mencek segala rupa mah segala rupa perkara min kuli amrin teh segala rupa perkara tanpa terkecuali. Tanpa terkecuali, semua hal sudah ditetapkan. Ari orang kumaha itu berarti wayang gitu. Anu ineg tikalna teh kudalang, teu oge. Cek Nabi malu, sok ikhtiar. Jadi kalau kita pada hari ini kajian, semata-mata kita sedang berikhtiar biar akhir daripada takdir yang kita alami adalah takdir terbaik. Jangan sampai kita mengalami takdir yang buruk. Namanya orang ikhtiar weh. Salawasna aya dina kahadean padahal pan jam sakieu geunahna ngagoler atuh Bu.
bari di kipas atau di AC. Duh, ari ieu mah kudu ka pangajian. Keur mah tunduh atuh jam sakieu teh. Mana panas gitu tah. Kunaon cenah? Ikhtiar. Ieu urang salat teu apal ieu nu mana ieu urang teh. Nu bakal kaalaman ka sorang teh takdir nu mana teu apal. Makana lamun aya jalema beunghar lain ku pintar usaha, geus takdir. Ikhtiar saeutik ieu we ngagawar kitu mun ngagawar teh mah. Kumaha sih gandengan cai? Ngagali sumur teu sadayana nu ngagali sumur teh bakal sae hasilna ngocor. Eta mah estuning rezeki we. Anu pas mah ngagali najug kaluar we eta ngaburia ti ditu ti dieu. Aya anu teu pas mah henteu we. Sanes rezekina. Simkuring gaduh murid bahasa Arab pintar kana urusan cai. Di masjid teh hese cai tan simkuring teh di ditu. Cek murid teh, Ustad cicing. Pokona ustad mah pasiahan we. Tuang sareng cai kepada mal. Keun ku abdi ieu mah cenah kitu teh. Antap geus simkuring teh. Gejos dugi ka 60 meter Bu di Sibol teh. Mesinna disimpen di handap geuninga. Alhamdulillah eta mah caina seueur mana herang. Ku simkuring teh murah we keur masyarakat ge bebas. Anu hoyong nyanak mangga kan lamun anu di rodaan gantian keur listrikna kitu hungkul. Kan anu emer mah siang wong iti subuh keneh Bu. Tapi tatangga simkuring sok ngaos di namanya Masjid Al Yaqub tatangga sabeula. Tos hampir 7 tahun ngaos di dinya teh. Ngaluarkeun biaya sekitar tos CF 50 juta. Hoyong gaduh cai model simkuring itu teh. Teu kaluar dugi ayeuna. Karunya nya. Makanya tos 80 meter Pak. Teu kaluar. Simkuring mah teu aya biaya. Teu terang beres ti murid teh. Ieu tos 50 juta can kaluar. Naon? Tetep teu bisa lepas dari takdir. Sarua ngagali nama. Malah beda itu mah biayaan urang mah teu. Tapi naha tuh duka tuh. Ah ieu mah sing kuat teh urang mah. Sing kuat ikhtiar, sing kuat ngadoa. Sing kuat husnudon ka Allah. Lamun mah menang anugerah sok buru-buru bersyukur. Lamun mah bentukna musibah siga tadi hare rese sok buru-buru geura sabar. Sugan ku Allah dibere jalan anu langkung sae batan eta. Jadi tos aya ketetapanana. Urang mah kantun ngajalankeun tugas ikhtiarna, ikmaluna. Nah eta kunaon Al-Qadar disebut surat Al-Qadar, eta Lailatul Qadar. Kemudian perhatikan di ayat pertama, di sini ada kalimat inna anzalnahu. Sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an. Patarosanana. Ari biasana disebut kami sabara urang. Saurang atau langkung ti saurang? Pasti langkung ti saurang. Berarti ari Allah teh aya hiji atau lebih? Nah, atuh ieu kami cing. Nah, ada. Henteu nyebut siga wa ma khalaqtul jinna. Dan tidaklah aku ciptakan jin. Eta mah khalaqtu, saya. Tapi pakena inna anzalnahu. Walarana di dia terus aya kusim-kuring dibahas. Mana enggak? Har itu tuh aya. Kala. Asal mah aya da di dieu teh. Telaah di Imam Bukhari, iya tafsir Bukhari. Tafsir Bukhari anu dimaksud kami, nah ini ya, sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, dan tahukah kamu apa Lailatul Qadar, dan seterusnya. Apa yang ada di Quran, kelasan iya, tak iya, dikeluarkan dalam bentuk jamak, yaitu kami, padahal yang menurunkan adalah Allah. Inna anzalna kan kami, padahal yang menurunkan adalah Allah. Alasanana, dan orang Arab ketika menguatkan pekerjaan satu orang, maka dia akan menjadikannya dengan lafaz jamak
supaya lebih kokoh dan kuat. Tak eta maksudnya. Jadi di tradisi bahasa Arab lamun disebut kami eta teh berarti ku abdi pisan teu kuno lain. Teu kuno lain teu pisan-pisan, abdi pisan ieu mah. Tak kitu. Ku Allah pisan Quran teh diturunkeunana, teu kuno lain. Ari di urang mah dina bahasa Indonesia kami biasana eta mah ada kesopanan biasana dina acara-acara formal. Si pembawa acara mengatakan kami ucapkan terima kasih kepada hadirin yang telah ada di masjid ini. Padahal nu nyarios saurang. Terasa bipa orang sambutan misalkan ke RW misalkan. Ayo RW masih sambutan, sami RW ke bakal nyebut. Kami ucapkan terima kasih kepada panitia dan kepada masyarakat. Kenapa masih nyebut kami kene padahal nu ngucapkeun saurang eta mah adab kesopanan. Di urang mah kami teh tadina bahasa Arab mah kami teh menunjukkan bahwa ini yang melakukan benar-benar dia itu, bukan yang lain. Dengan kata lain bahwa Al-Qur'an itu benar-benar yang menurunkan adalah Allah dan hanyalah Allah. Adapun Jibril dia hanya ditugasi oleh Allah untuk menerima Al-Qur'an di di tahap pertama. Jadi Quran itu turun 2 tahap. Tahap pertama min lauhil mahfud ila baitil izzah fis sama'i dunya. Tahap pertama dari lauhul mahfud ku Allah turunkeun ka baitul izzah di langit dunia tempat ayana Jibril. Eta tahap pertama, ta ieu nu fi lailatul qadri. Tahap kedua minas sama'i dunya ti langit dunia ila Rasulillah ka Rasulullah hilala salasin wa isrina sana sekitar 23 tahun. Nembe ti Jibril ke ka Nabi Muhammad. Jadi tahap pertama na ta eta matak disebut inna anzalnahu teh memang Allah pisan nu nurunkeunana Al-Qur'an teh. Nah, terus dina ayat kahiji disebut Lailatul Qadar. Dina ayat kedua muncul deui kata Lailatul Qadar. Dina ayat katilu muncul deui kata Lailatul Qadar nepi ka 3 kalina. Di urang lamun kata disebut berulang-ulang maksudna naonnya? Aya oray naon maksudna? Meh kuat kan? Meh batur percaya. Lamun sakali bisa percaya. Meh batur yakin nepi ka diulang. Ieu nepi ka 3 kalina aya naon? Berarti istimewa pisan ieu Lailatul Qadar. 2 kali biasana oge keur nekankeun mah. Kebakaran gitu kan? Kenapa sampai 2 kali? Meh yakin batur. Ieu kunaon nepi ka 3 kali? Berarti aya perkara anu kacidah hebatna nepi ka 3 kalina. Lamun cek urang Sunda memberi nista maja utama. Aya naon ieu Lailatul Qadar. Berarti aya perkara anu teu biasa ya. Nepi ka disebut lagi wa ma adraka ma. Kunaon wa ma adraka ma? Sanyana Nabi mah tos apaleun. Tos apaleun Nabi teh ngeunaan Lailatul Qadar jeung irahana. Ngan hiji waktu barang Nabi bade masihan terang. Pas Nabi kaluar teh aya 2 sahabat anu debat. Tadi dia di kusim kuring dibahas di Nabi dilupakan. Nah iya di dia pas Nabi bade masihan terang teh pas aya nu debat di lawang pantona las we tah mah. Jug hilap Nabi teh. Hikmahna nyaeta dina urusan agama. Lah tong debat gitu. Komo deui bari teu apal elmuna. Komo deui bari teu apal elmuna. Mun mah apal elmuna ge sok siapkeun heula tulisan secara ilmiah. Tos kitu ngobrol we da ieu ngobrol ilmu, teu kudu debat komo pahogahag mah kitu tah. Akibatna leungit ilmu. Gara-gara debat justru kalah ka leungit ilmu teh. We nu sae mah nyaeta sok secara ilmu kumaha?
dugikeun tangke mungkin akan ada jawaban secara ilmu deui eta mah langkung aman. Nah jadi wa ma adrokama dina ayat nu tadi teh sanyana Nabi utus apa? Ngan Nabi dibuat lupa oleh Allah. Akhirnya tidak tahu irahana. Terus saya cek Nabi teh iltamizu fi asril awakhir pakai teang di 10 terakhir pokoknya mah. Padahal tadi nama apa? Nabi teh di mana? Ngan kadienakeun jadi hikmah keur urang. Lamun mah diwartosan yen Lailatul Qadar teh tanggal 23 Ramadan, berarti masih pinuhna tanggal 23. Di luar tanggal 23 balik deui we. Lalega masjid teh. Eta hikmahna. Kusabab teh di pasian terang, jadi we pinuhna teh ti tanggal 2 hiji Ramadan nepi ka tanggal 30 pinuh ngan pinuhna anger lain di masjid keneh. Di mall, di dapur, lebar padahal aduh ieu Lailatul Qadar teh kesempatan. Nyapan ari awal Ramadan ieu pinuh teh dugi keluar. Sami di mana-mana tuh teh. Engke tanggal 2 hiji Ramadan atau bobo ayeuna geus lega masjid. Padahal justru engke di akhir tah ieu urang disiapkeun ieu ya. Tangke keutamaanna naon? Ieu soalna dugi ka disebut 3 kali. Berarti kacida istimewana nu disebut Lailatul Qadar teh. Nah, dina ayat ieu istimewana Lailatul Qadar disebut nu ieu khairun. Lailatul Qadar itu punya nilai lebih baik min alfi sahrin daripada 1000 bulan. Satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Berarti ieu malam nu kacida istimewana. Nepi ka dibandingkeun jeung 1000 bulan ge masih lebih baik malam Lailatul Qadar. Berarti ieu Lailatul Qadar teh aya keutamaan naon kan kitu. Keutamaan Lailatul Qadar pertama ku Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ieu nu jadikeun Lailatul Qadar punya keutamaan lebih baik dari 1000 bulan. Karena malam itu malam diturunkan Al-Qur'an. Patarosanana bakal kaalaman deui teh malam model kieu. Malam saat diturunkan Al-Qur'an bakal aya deui moal ayeuna. Moal berarti aya jenis Lailatul Qadar nu tos moal kaalaman deui. Nyaeta malam Lailatul Qadar saat diturunkan Al-Qur'an dengan nilai seperti ini. Ieu mah moal kaalaman deui. Ari kitu nu diteang ku urang dina tiap Ramadan Lailatul Qadar nu mana? Soalna malam ieu mah tos moal aya deui. Malam kemuliaan saat diturunkan Al-Qur'an, saat takdir diberikan kepada para malaikat. Semua malaikat telah menerima tugas-tugasnya. Anu tukang nyabut nyawa geus diberi terang saha wae nu kudu dicabut. Tukang mikeun rezeki tos basian terang saha wae nu diberi rezeki. Malam ini tidak akan teralami lagi. Kalau begitu Lailatul Qadar yang dicari di tiap Ramadan Lailatul Qadar yang mana? Tak ieu bagian Lailatul Qadar nu kadua. Matak aya 2, tak ieu nu kahiji nu khairum min alfi sahrin. Tak anu kadua kayak di dieu ayat teh nya. Nah ieu nya tak iya. Barang siapa yang sholat malam pada malam Lailatul Qadar lalu bertepatan dengannya, dengan Lailatul Qadar, karena iman dan mengharap ridho Allah, maka dia akan diampuni dosanya. Tak iya nu dipilari di tiap Ramadan mah gitu. Ngan pan urang teu apal di malam nu mana ieu teh nu bertepatan teh. Tak kumar gitu apal, sok we eta mah mulai dari tanggal 21 Ramadan sampai beres ikhtiaran. Upami hoyong kenging Lailatul Qadar kunaon? Ku salat malam, kantun milih. Bade ku tarawih, upami di awal malam. Bade ku tahajud, upami di akhir malam. Sugan jeung sugan
ulah bolong ya di akhir Ramadan mah pas orang sholat teh pas pisan Lailatul Qadar diampuni segala dosa sadayana dihampura ku Allah. Tak eta istimewa. Lamun sadaya dosa dihampura, komo bari urang datara ngalakukeun dosa besar, dipastikan malam itu kita nggak ada dosa sedikit atau satu pun. Lamun urang ngadoa di malam eta geus pasti teh mustajab dah. Sabab teu boga dosa teh apa? Matak piraku teu kabita ya. Ku malam ieu nu mawi lebar saupami taraweh teh kalah ka jadi taraweh. Kalah kalega masjid teh taraweh tarasaware kalah ka pindah ka mall pindah ka dapur. Jadi justru hirupkeun akhir malam Ramadan saupami hoyong Lailatul Qadar mah kunaon ku salat malam. Sabab diudagna Lailatul Qadar mah ku salat malam. Berarti ari kitu programkeun untuk akhir Ramadan 10 hari terakhir mulai tanggal 21 Ramadan usahakeun ari taraweh ulah sok kulhu wae. Tah, cobaan Al-Baqarah gitu. Harapan hoyong ikhtiar. Lamun teh dibikin kloter kulhu jeung kloter Al-Baqarah. Pami bade gitu. Kloter kulhu mah biasa we beres isya langsung taraweh setengah jam balik gitu tah. Nah kloter Al-Baqarah mah orang-orang yang mau mengejar Lailatul Qadar habake Al-Baqarah 2 jaman teh minimal. Anu ngiring kumaha cenah ibu? Ngiring cek sim kuring mah siapeun kursi. Bisi cangkeul. Si cangkeul mah calik teh nanaon. Apan sholli kok iman. Sok anjeun salat sambil berdiri. Fayalam tastati lamun teu mampu dalilat teuing si imam teh. Ari ibu ieu geus karaos itu ya cangkeng teh. Duh, cenah imam teh lila ye. Ah cali ke pakok idan sok cali. Berarti hari kitu pami bade diprogramkeun. Nya di akhir Ramadan taraweh kloter Al-Baqarah keur ibu-ibu atau keur saha wae nu encok siapkeun korsina gitu. Malah sakantenana bekal ti bumi teh sirupna naon deui. Jadi nyase we ulah buru-buru kege. Nyase we. Jadi mun misalkan surat Al-Baqarah yo saep sajud misalkeun nya gitu. Pas salam di 4 rakaat pertama teh. Tenang we heula, ulah langsung ngadeg. Sirup heula. Aya bala-bala heula gitu. 5 menit malah. Nah, iraha deui sok urang cega nu bade ngalaman di Ramadan ke, saha sok cung di dieu nu bade ngalaman? Nya teu yakinnya. Sami udah ku urang tah ku salat. Nah, di akhir Ramadan justru harusnya semakin semangat itu. Kantun milih tah mah. Baik apakah kloter pertama di awal malam, kloter kulhu teh atau kloter kedua? Marana kawenginakeun kloter Al-Baqarah. Eta ngudagna kitu carana. Jadi sanes diumumkeun ku panitia pemuda teh cenah, ibu-ibu nu bade itikaf cenah kitu eta ge itikapan. Maka cenah jam 10 diantos cenah kitu tah sampai ke jam 2 misalkan. Tak gentos ulah ku aktivitas nu sanes ku salat gitu. Mohon, tapi upami aktivitasna di siangna padat nya cekaplah salatna sajam setengah gitu tah. Cobian we ikhtiarna diampuni segala dosa piraku teu kabita. Nah, makanya jadi kenapa ini tadi sekali lagi diulangi 3 kali, keutamanya ada 2. Keutamaan pertama karena malam turunnya Al-Qur'an dan saat ditetapkannya takdir min kulli amrin. Keutamaan kedua karena siapa saja yang sholat malamnya bertepatan dengan Lailatul Qadar pada saat itu, maka ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Diampuni segala dosa-dosa yang telah lalu. Ta eta nu dimaksud Lailatul Qadar. Kemudian bagian terakhir adalah
Kapannya Lailatul Qadar teh? Aya dua versi. Perbedaan waktu Lailatul Qadar menurut sahabat. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwa orang-orang diperlihatkan dalam mimpi Lailatul Qadar pada 7 hari terakhir. 7 hari terakhir berarti kenten di tanggal 23 pengennya. Dan orang-orang lain diperlihatkan bahwa Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir. Tuh beda versi ya teh. Lalu Nabi SAW bersabda, carilah oleh kalian di 7 malam terakhir. Tapi di hadis lain deui, cek Nabi, carilah Lailatul Qadar pada 10 malam ganjil bulan Ramadan. Kumaha kesimpulanana? Teangnya pokoknya di 10 terakhir weh. Aya nu ngalaman di 7 terakhir, aya nu ngalaman di 10 terakhir gitu. Ya benten-benten pengalaman namun kengeng teh mah kekengengan Lailatul Qadarna tidak sama. Yang kedua, ada yang dialami tanggalnya langsung disebutkan. Dari Zarin dia berkata, aku mendengar Ubay bin Ka'ab, sahabat itu, berkata, dikatakan kepadanya bahwa Abdullah bin Mas'ud berkata, barang siapa yang melakukan qiyamul lail selama setahun di luar Ramadan, pasti akan mendapatkan Lailatul Qadar. Cung, sahan utara telat salat malam. Ini berpotensi dapat Lailatul Qadar. Lamun salat malamna teu tinggalin. Jadi ieu mah nu di luar Ramadan salat tahajudna teu tinggalin, wios bentukna witir. Ieu sakali ikhtiar cek mur ieu mah. Jadi dapat kesempatan besar anu salat malamna teu tinggalin mah. Kedua, lalu Ubay berkata, demi Allah yang tiada Tuhan selain Dia, sesungguhnya Lailatul Qadar itu di bulan Ramadan. Dia bersumpah dengan apa yang dia sanjung, yaitu Allah. Demi Allah, sesungguhnya aku benar-benar tahu malam apa itu. Dia adalah malam yang kita diperintahkan Rasulullah SAW untuk melakukan sholat. Tadi itu ya sambil kan dengan hadis yang tadi. Berarti Lailatul Qadar mah diikhtiarna ku sholat. Dia adalah malam yang pagi harinya hari ke-27. Jadi pengalaman saat tadi teh Ubay mah tanggal 27 Ramadan. Karena ieu sanes hartosna pasti 27 kan pengalaman anjeunna 27. Dan ciri-cirinya adalah ini pengalaman sahabat Ubay. Hari ke-27 ciri-cirinya adalah terbit matahari pada pagi harinya putih, cerah, dan tidak ada sinar berarti yuk pisan, cerah pisan gitu. Pengalaman sahabat Ubay mah tanggal 27 bari enjing nate cerah. Ieu nya nu sok sering diceramahkeun mohon tah. Kade bukan berarti akan tetap begini, tidak begitu. Sabab ke pengalaman Nabi beda deui. Tanggal sabaraha pengalaman Nabi? Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW pernah itikaf pada 10 hari pertama di bulan Ramadan. Ini sebelum Nabi tahu bahwa itikaf seharusnya di akhir. Kemudian beritikaf pula pada 10 hari pertengahannya di Ku'bah, Turkiyah, yang ditutup dengan tikar, maksudnya tenda. Nah, yuk pami nyari di urang mah paling sanes tenda tah siga ieu we. Anu itikaf paling ditutup pemeh nyaose. Jeung deui pami istirahat pan teu iyalah teu katawis teuing calangapna gitu tah. Atau naon gitu mun siang teh. Pami aya mah memang di tenda. Teu sawios. Abdi teh tos sabara itikafnya aya meureun 5 nu genep itikaf, ngangge tenda. Tawas gitu nikmat gitu. Margi pan urang nyaman gitu di dalam ieu di ruangan aya. Pami di sisi jalan sok aya nu di jalan mu tenda-tenda keur murang kali. Aya kapasitas saurang, 2 orang angge we. Ngan ari ibu-ibu mah ari ieu masih di luhurna. Atau napi madrasah? Masjid. Berarti tiasa tahiyatul masjid, tiasa diangge itikaf. Berarti raos di luhur pami di dieu mah. Ameh nu dihandap teu kaganggu kitu ta. Pami bade ngangge masang tenda teh mah. Tapi hari di luhur mah atuh saya teu kedah da teu terlalu umum kan kata. Kecuali pami di luhur teu dinyatakeun masjid. Soalnya aya anu lantai kadua teh madrasah.
Tapi tiasa diangge itikaf mah. Jadi pami memang di luhurna oge masjid berarti tiasa diangge itikaf. Malah mah istri ge tiasa ngangge tenda we. Kemudian dan beliau julurkan kepalanya sambil berkata kepada orang-orang sehingga mereka mendekat kepada beliau. Kemudian Nabi maksudnya beliau bersabda, sungguh aku telah beritikaf pada 10 hari pertama untuk mencari Lailatul Qadar. Berarti nu kadua, ikhtiar milarian Lailatul Qadar mah ku itikaf. Jadi pamit tiasa itikaf sok diikhtiaran ku salat. Nyata salat tarawih atau tahajud kantun milih eta mah. Anu tiasa itikaf ku itikaf. Kemudian aku beritikaf pada 10 hari di pertengahannya. Kemudian aku didatangi oleh malaikat dan dikatakan padaku bahwa Lailatul Qadar ada pada 10 hari terakhir. Berarti Nabi dina sabulan eta mah. Yo, sabulan full itikafna da acan terang. Acan terang yen itikafnya di 10 hari terakhir. Maka siapa di antara kalian ingin beritikaf, beritikaflah nya eta di 10 hari terakhir. Ngawitan tanggal 2 hiji Ramadan saat salat subuh lebat kengeng-kengeng keluar engke akhir Ramadan adzan maghrib. Karena 10 hari tadi kan 10 hari gitu. Nah, kemudian lalu orang-orang beritikaf menyertai beliau. Beliau bersabda, sungguh aku diperlihatkan Lailatul Qadar pada malam yang ganjil. Dan pada paginya aku bersujud di tanah yang basah. Jadi berarti Lailatul Qadar nu kaalaman ku Nabi mah teu cerah. Malah mah hujan. Ternyata pada pagi harinya setelah malam ke-21 hari tadi ka sabaraha? Tuh kan benten pengalaman. Sahabat Ubaimah malam ke-27, Nabi mah ke-21. Digenangi air. Beliau berangkat salat subuh punten. Tiba-tiba turun hujan enjing teh. Sehingga masjid digenangi air. Berarti pengalaman Nabi mah justru sanes terah. Kalahkah hujan. Artinya berarti tak bisa dipastikan apakah cerah atau hujan sebagai tanda Lailatul Qadar teu aya nu apa. Pokoknya mah Lailatul Qadar cari di 10 hari terakhir. Keutamaan Lailatul Qadar diampuni segala dosa. Duka tanggal 27 atau duka tanggal 2 hiji. Duka enjingna cerah atau duka enjingna hujan. Kemudian dan aku melihat tanah basah. Setelah sholat subuh Rasulullah SAW keluar dari masjid. Sedangkan di dahi dan ujung hidungnya terdapat lumpur basah. Berarti hari tate Nabi teh salatnya dina kaayaan berubah sih. Karena kan untuk ieu. Untuk ieu tanah teh tanah we, pasir teh pasir we. Salat teh jeung deui pan atapna ge wah teu sapertos kieu. Atap Masjid Nabi mah pelepah kurma. Mun urang mah naonnya ayeuna mah barang bang gitu. Mohon atuh saya lapor mun hujan kumaha hujan ageung mah. Boro-boro barang bang atuh da kenteng wae ge ku hujan agung ngepan pasti bocor. Nu wajar pami kunaon baseuh gitu. Kemudian dan jadi malam tadi adalah malam ke-21 pada 10 hari terakhir. Hadis riwayat Muslim. Berarti hari itu Lailatul Qadar teh gitu. Teu tiasa disebut tanggal sakit teu tiasa. Sok we eta mah pilarian di 10 hari terakhir. Pokoknya intina untuk mencari keutamaan Lailatul Qadar yang jenis kedua yang mendapatkan keutamaan yaitu diampuni segala dosa-dosa yang telah lalu. Carilah dengan sholat. Pilih mau awal malam disebut tarawih atau mau akhir malam disebut tahajud. Mangga we teh mah. Anu kadua bisa dicari dengan cara itikaf. Itikaf berarti masuk tanggal 21 Ramadan saat sholat subuh tos tong kaluar deui. Segala rupa dianteran
ti kawit buka sahur terus tapi di antara sampai akhir Ramadan waktu adzan maghrib pas masuk Idul Fitri namanya tiasa euy gitu. Jadi tiasa ku salat malam, tiasa ku itikaf. Kan ari ibu-ibu mah ulah komo masih kena aya suami mah. Nya saha atuh kitu ngaulaan. Can barudak mohon. Kecuali pamilitos teu gaduh beban gitu mah enggak. Nya sayana di tenda mending oge. Hari istri bade mah istri Nabi 100 Nabi teu aya itikaf di tenda gitu. Alin kunanaon pami tidur teh pan teu apal. Posisina kumaha jeung kumaha-kumahana ari di tenda mah pan aman gitu kajaga. Nah jadi di 10 hari terakhir cari dengan sholat malamkah kangen nu teu itikaf. Jadi bagi yang tidak itikaf bisa mengajar keutamaan Lailatul Qadar ku salat. Dan kitu teh tadi usahakeun salat. Nah atuh ayeuna mah tambahan atuh ulah kulhu wae. Naik saeutik mah gitu. Tarawih annaba ke gitu tah. Komo deui mun tiasa mah Al-Baqarah ke mangga. Komo upami diprogramkeun mah jadi satu malam satu juz. Program tarawih semalam sajuz, nah sajuz paling oge 130-an lah. 130-140 ayat. 140 eta teh upami tahajud 50 ayat 60 ayat paling-paling sekitar hampir sajam nya 2 jaman lah samalam sajud. Jadi samalam sajud berarti lamun 10 malam batu 10 juz wah hebat 10 juz keren tah lah. Tiasa kieu teknik tanya punten ya. Tiasa nya urang we terang ya aya pesantren tahfidz misalnya di mana ya. Aya teh nu hafal misalkan 10 juz aya. Senam monok di dieu engke bare THR kitu. Nya rerewangan we TDKM programkeun. Kayak bare THR senam monok di dia gitu teh santri teh murojaah di dia samalam sajud biasa cara hiji eta nu langkung utami atau nu kadua nu biasa ngimaman di dia tiasa paling pasang we ieu tah siga kieu ya siga kieu tapi anu kangge Quran di mananya di Masjid Telkom kamari abdi basa Jumatan di Telkom Buah Batu di payuneun ieu teh aya ieu aya dudukan Quran teh kieu nembrak. Dudukan Quran nembrak tah. Jadi ke si imam teh meletet gitu. Da teu apal pan. Biasa cara kitu ngan agung we Qur'anna gitu. Biasa meletet we. Kantun dikitukeun we. Teu naon. Komo Nabi mah salat mawa incu. Diakodkeun incu teh. Ai barang bade ruku pan simpen heula takbir. Terus sambil namidah ke barang sujud ka mana ke incu. Pas sujud pasti naik kan? Naik tah. Barang bade duduk simpen deui. Gitu. Nu mawi nyana kusal teu masalah. Matak dina hadis Bukhari ge aya. Jangan meh teu riweuh di kangge dudukan. Cara nu kadua eta mah teu kedah seueur biaya, paling biaya kangge dudukan unggul kitu tah. Tapi nu sae nu macana kitu meh geunaheun. Keur malila ngerepek di sorana teh. Ama ieuna lagamna lagam lemur gitu. Terang lagam lemur. Bismillah. Aing mah. Tuluy cenah mah geus diteruskeun. Jadi pilih nu sae gitu macana. 10 hari terakhir mah ngaikhtiaran gitu. Mangga we ya mah. Sugan jeung sugan sok sa masjidan dihampura dosa sadaya. Aduh, ada barang ngadoa teh wah langsung diijabah ku Allah teh. Luar biasa. Tak eta pinten? Lailatul Qadar teh. Lah, sajam we komo siang kieu mah leuwih ti sajam tunu. Ya, saya kembalikan ke moderator mangga. Henteu. Nase. Jadi libur di situ. Alhamdulillah.
alhamdulillah ilmuna bermanfaat ya tentang Maulanatul Qadar. Orang ngeuntun wawasan teh lebih tahu lebih mendalam. Saya waktos karena sekitar 25 menit. Pertanyaan pertama dari ibu-ibu dulu, mangga. Ladies first. Mangga. Komite ya, bapak-bapak. Ya. Berdiri. Mama, berdiri. Ya, ya masih lah. Ya langsung. Ya. 10 malam berturut-turut, sedangkan dia tidak punya keluarga, itu gimana? Ya, langsung. Jadi kalau perempuan mah kan gini ya, itikaf itu sunat. Sedangkan kalau yang masih ada suami gitunya, itu kan wajib. Jadi jangan sampai dikorbankan yang wajib. Jadi janganlah, kecuali kalau suami mengizinkan. Nah, bagi yang anak sudah pada gede misalkan ya, kemudian mungkin suami sudah nggak ada atau apa gitu. Nah, itu kan lebih leluasa gitu. Itu bisa. Dan itikaf itu tidak boleh keluar sejak tanggal 21 Ramadan ya sampai akhir Ramadan di waktu adzan maghrib baru boleh keluar. Itu baru disebut itikaf bener gitu. Itu keluar. So, tadi kan Nabi di tenaan malah 10 hari itu. Gitu. Terus mengenai sholat, apabila kita bergerak 3 kali kan itu udah batal. Oh iya. Itu mah pertama itu pendapat. Yang kedua itu gerakan yang tidak punya arti. Tidak punya arti teh ibu nuju sholat misalkannya. Nuju sholat teh ibu teh kieu nya misalkan Allahu Akbar. Ku iseng we ibu teh kieuan we. Asa ngecek itu glowing tuh gitu tah. Nah, naonan coba ke sholat kegituan. Atau lawan bapak-bapak gitu we buuk teh dikitu-kitu. Digolep gitu. Ceur gaya. Ya. Nah, itu kan apa artinya? Atau kikiane gitu cetrok. Nah, oncok eta. Ini tidak punya arti. Tapi kalau punya arti mah misalkan tiba-tiba aya reungit, kumaha tah? Antep wae. Tepak we. Ini ada alasan gitu. Tepak we atau garo we. Nyata eta mah pan aya gitu arti. Jadi yang tidak boleh itu, ini alasannya apa bergerak? Tanpa muka mushaf pun aya alasan. Nah gitu. Bahkan sahabat menuju sholat jadi kan di luar gitu posisinya si kuda talian. Barang menuju sholat kuda kabur di udah heula. Asal tong nyarios. Nuhun. Ibu menuju sholat misalkan ibu sholat di bumi teh. Tiba-tiba ibu teh nembe emut kompor candi pareuman. Kumaha tah? Karena kan nggak boleh dibatalkan. Nggak boleh dibatalkan. Pareuman heula. Nya teh yang dibatalkan. Atuh sih pareuman heula ngantong nyarios pareuman. Teraskeun salatna. Asal tong nyarios. Alah sia hilap. Eta mah batal. Aja ulah nyarios. Terus pareuman. Tak kitu. Nya ulah nyarios. Ulah nyarios buka we. Upami made dibuka, buka ya pantona gitu. Antepnya tamu mah da ngarti meureun manehna ge. Keur naon ace? Cicing keur salat. Atuh jadi batal. Antep we buka hungkul cicing urang mah teruskeun salat. Manehna ka jero antep gitu. Da ngarti meureun. Aya nu assalamualaikum jawab dong. Sama enggak boleh. Enggak boleh. Jadi yang tidak boleh itu kalau ngomong. Iya, kalau gerakan boleh.
Gitu. Kalau gerakan mah boleh. Tapi ada sama nilainya nggak Pak Ustadz ini itikaf nih, tapi tidur dulu di rumah, kemudian Oh, wah wih berarti nya. Tama iitikapan. Nah. Malah tama jadi domba kap. Aya itikaf, aya domba kap. Tama latihan lah mah nya. Sanes itikaf laras. Itikaf laras mah wayahna. Pokoknya nggak boleh tuh 10 hari pulang nggak boleh. Gitu. Nah, mawi pamit tiasa kitu nya atos udang tadi teh ku taraweh kloter Al-Baqarah gitu. Anu kloter kulhum minggir heula. Program geuna eta mah mangga. Semalam 1 juz gitu tah. Nah, di dieu ge aya meureun pesantren tahfidz gitu tah. Gerawan we. Lah. Jangan nggak modal we teh dihampura segala dosa. Ari sakali ngadoa Gusti sumbangkeun ka masjid 1 miliar. Kumaha lonjong treng ku Allah teh dibere. Ante apa urang mah. Nah, jadi yang benar tentang itikaf itu adalah ya 10 hari itu gak boleh pulang dari 21 Ramadan di waktu subuh, setelah subuh udah gak boleh keluar lagi gitu. Kateras itu kengeng nyepir aku atuh kacai di lebat masjid. Ayo nubis tidak bisa di masjid pasti kacai. Mohon kecuali yang tidak bisa di masjid. Nah, berarti kacai tiasa. Kumaha ya ceritana badai sahur teu aya nu nganteran ceritana. Urang berarti kumaha? Kabumi tiasa. Tapi omat ulah ngadon. Nya ngadon teh barang kabumi, alah sia preman pensiun nya rame ya. Tah ulah ngadon gitu. Jadi kabumi teh ukur nah ya tadi kiriman senepan sahur, alah sia hilap cenah. Langsung ya wadahan tek canak deui tiasa gitu. Gitu tiasa. Bah? Urgen eta mah mohon. Jadi yang tidak bisa dilakukan di masjid boleh di luar yaitu yang WC eta mah tos eta mah. Anu kadua pami teu aya nu nganteran pisan, tah canak ge heula ka bumi ku urang tiasa. Tapi omat ulah ngadon. Plat? Plat? Sarasna tiasa tapi kan bisi kajong-jonan kalah ka ngadon nongton teh anteng komo magrib nepi ka adebarana nepi ka peuting. Antong lah mending oge di wadahan we. Jadi ka bumi ngawadahan uih deui ka masjid di masjid we. Gitu. Pami bade itikaf laras ieu mah nya tanu kitu. Tapi pami ahdat teu sangem siga kitu mah nya atos mending tong ku itikaf berarti ku salat. Diprogramkeun teh semalam sajud. Makal kursi teh, makal sirop teh, makal kipas, naon supaya bakal jeung kasur-kasurna. Jadi pokoknya mangga bade diikhtiaran ku itikaf dan kudu cara nu tadi. Bade diikhtiaran ku salat gitu. Mangga eta mah kantun milih. Nah gitu ya. Ya. Dari bapak-bapaknya, lah. Mohon. Pak Dik ya? Ya, siap Pak. Badai naros kawis sholat narawatnya harus 11 yang berarti lebih penjelasnya. Mohon mangga. Baik tentang tarawih upami hoyong langkung aman gitu nya. Urang da ningali perbedaan pendapat kalah lieur gitu ka urangna oge nya. Cobi amang we ka Gramed da kengeng pan macam-macamnya. Menya macam-macam mah kengeng wios teu meser ge. Engke aya di bagian pojok buku-buku hadis. Aya ensiklopedi Sahih Bukhari. Tangke cek aya namina teh dibuka di daftar isi kitabut tarawih. Jadi hadis-hadis seputar salat tarawih gitu maksudna teh dina Sahih Bukhari. Tangke aya dina Sahih Bukhari mah yen tarawih nu dilakukan ku Nabi sareng ku para sahabat nyaeta poromasina teh yusolli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna
Nabi salat opat tong ditaros alus jeung lilana. Summa yusolli arba'an terus salat deui opat. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna tong ditaros hade jeung lilana berarti 8. Wa yusolli salasan terus salat 3. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna tong ditaros hade jeung lilana 3 berarti total 11. Tah eta teh aya kaunggal dina kumpulan hadis-hadis tarawih di Sahih Bukhari. Ieu mah lepas tina mazhab ieu mah jeung lepas tina pendapat-pendapat. Jadi langsung orang kana sumberna atau saya mending kitu saresim kuring mah. Ngan kitu teh tadi pamisakan hoyong sambil ikhtiar ngudag Lailatul Qadar, na usahakeun nu tarawihna rada lami sakedik mah gitu. Salama ieu kan pasti biasana kan setengah jaman da. Simkuring nyari imaman tarawih da tewasa atau da di bawah habak sajamun jamaah. Paling setengah jam. Surat Al-Baqarah 30 ayat dijadikeunna 11 rakaat gitu. Berarti masing-masing paling ukur 3 atau 2 gitu. Da karunya ayeuna 30 ayat habak sarakaatkeun wah. Bubar atuh kabur gitu. Nah, tapi upami akhir Ramadan mah mending diprogramkeun. Nah, dengan formasi seperti tadi. Jadi aman eta mah ngamalkeun eta mah aman gitu. Kumargi naon kembali langsung kepada rujukanna. Nah, sedangkan hadis terkait dengan 23 tah eta teh terdapat perbedaan pendapat. Kenapa? Karena hadis-hadis terkait 23 ataupun 21 tidak ada satupun yang benar dari Rasulullah gitu. Jadi kesimpulanna mah hadisna teu aman we atau berada di ruang ikhtilaf yang diperdebatkan. Ta anu 11 tadi mah hadis riwayat Bukhari eta mah pangamanah sadunya da teu aya nu ngagugat. Hadis Bukhari mah paling aman, makana sim kuring ka mana-mana sok ngarekomendasikeun pami teh mah aya rezekina di masjid di DKM mending gaduh we ngagaluh gitu. Lumayan ada awis nya. Dulu ge 4 juta duka ayeuna tah. Ento eta mah saieu we, pokona kan ensiklopedinya. Full gitu satu ieu pamita lepat duka 8 duka 10 jilid eta teh. Jadi aman eta mah karena Sahih Bukhari mah rujukan kedua setelah Al-Qur'an. Sareng semua ulama sepakat eta mah. Sahih Bukhari mah gitu. Tapi pami ngaulang pasti we sebenarnya mending eta we aman da. Ieu ngabahas-bahas beda-beda kalah jadi pasea kan itu da. Jadi orang ambil nu aman, makanya dina kaidah usul fikih al-khuruju minal khilafi mustahabun. Keluar dari perselisihan itu disukai. Nah, untuk cara keluar dari perselisihan, ambil hadis yang memang tidak ada perdebatan. Tah hadis anu teu aya perdebatan mah antawis Sahih Bukhari atanapi Sahih Muslim. Tapi tose utamikeun Sahih Bukhari we heula da eta nu paling utama gitu. Nah, eta panginten. Enggak. Ya, maka apakah bisa dilihat dengan kasat mata? Karena kan melihat cahaya di langit. Nah, itu bagaimana kita mampu atau tidak? Kalau yang sudah Ya. Ini memang kan ada mitos ya, ada mitos di tengah masyarakat. Yang Lailatul Qadar teh bentuknya kauntupan ku cahaya aja gitu. Nah, padahal tidak ada yang tahu seperti apa gitu. Yang jelas keutamaannya adalah diampuni segala dosa yang telah lalu. Nah, sedangkan bentuknya tidak ada yang tahu. Anu jelas lamun nu tadi mah tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Meureun sigana meureunnya imam meureun dipahami cahaya teh sabab malaikat diciptakeun tinu sigana meureun eta meureun turuna malaikat. Ari ayeuna aya teu malaikat? Harnya pasti aya pancatat amal hade katawis teu. Henteu kan sawis dina cahaya tah kieu sami we. Jadi moal katinggal gitu bentuk cahaya moal. Kumaha sana bentukna? Ah duka we. Dan Nabi kan nyebutkeun ada ciri-ciri pada pagi harinya hujan. Sahabat Ubay ciri-ciri pada pagi hari dan siangnya itu cerah. Teu nyebutkeun bentukna kumaha. Ngan keutamaanna diampuni segala dosa. Oh berarti ari kitu mah ieu bakal katingali ti orangna ieu mah ari kitu mah.
bahwa orang yang mendapatkan Lailatul Qadar dan dengannya dia diampuni segala dosa, ye hirupna pasti bakal pisurgaeun. Kumaha pisurgaeun teh? Fasanuyassiruhu lilusra, dimudahkeun jalan kana pisurgaeun nyaeta tiap hayang kahadean aya weh jalanna. Hoyong zakat di jalanan ku Allah teh aya rezekina, hoyong umroh di jalanan ku Allah teh tiasa umrohna, hoyong haji di jalanan ku Allah teh tiasa hajina, nuju jomblo di jalanan ku Allah tiasa nikahna, digampangkeun jodohna, digampangkeun rezekina, berarti digampangkeun jalan menuju surga. Duh, bagja Gusti. Ta eta pasanu yasiruhu lil usra, digampangkeun jalan kana pisurgaeun, dihesekeun jalan kana pinarakaeun. Arek maksiat teh da gagal jeung gagal we, aya we halangan, berarti ieu berkah hirupna. Da dihampura teh segala dosa-dosana kitu. Aya riungan anu matak diomongeun, aya we halanganana. Digerowaan misalkan ku indung ku bapak atau ku saha atau juga aya acara, jadi teu pipiluan kana kagorengan teh. Aya we halanganana, ieu berarti berkah hirupna. Jadi kata wisna mah tina tindak tanduk orangna, barang orang minta dipangdoakeun, barang dipangdoakeun mustajab doana. Tah itu teh anu apal soalna. Kan pasti aya jamin nu kengeng ieu teh. Diampuni segala dosa teh geus yakin teh mah mustajab, sabab bakal dipikadedah jeung dipikanya ku Allah dina kahirupanana. Komo bari tiasa mertahankeunana gitu. We ikhtiaran mangga teh mah bade ku itikaf, bade ku salat malam. Nah gitu ya. Maaf Ustaz, melenceng dari pembahasan ini, saya mau bertanya masalah pembayaran fidyah. Pertama, apakah boleh dibayarkan setelah habis masa bulan Ramadan ya. Yang pertama, yang kedua, apakah boleh diganti dengan uang? Baik, tentang pembayaran fidyah. Kalau memang ini karena tua renta ya dan tidak mungkin kan. Nah ini bisa langsung pada waktu Ramadan, bisa di luar Ramadan. Silakan itu mah. Yang kedua, teknis pembayaran itu yang lebih mudah yang diamalkan oleh Anas bin Malik. Kenapa diambil Anas bin Malik dalam Sahih Bukhari? Karena yang paling terlambat di antara sahabat terakhir meninggalnya adalah Anas bin Malik. Dan beliau ketika di usia tua rentanya cukup dengan mempersiapkan khubzan walahman disebutnya teh. Khubzan walahman teh roti dan daging, tapi ya kan tradisi Arab, lamun urang mah berarti sangu gitu. Sangu jeung daging gitu tah. Nah, jadi kalau lihat praktek Anas bin Malik mah salaresna utami mah ku makan gitu. Mohon teknisna berarti tiasa wae pamina terang ieu teh punten masuk kategori miskin misalkan keluarga. Nah, ku urang tiasa diulem ka bumi atau tiasa ku urang di sayogian kangge buka sareng saurna. Heug tiasa keluarga totalna aya 5. Sakali ku orang dipangniapkeun kangge buka teh misalkan 5 anan berarti eta 5 hari lebetna teh gitu. Enjingna ku orang teh pangmasakeun deui keur 5 anan teh berarti tos lebet 10 hari langkung simpel gitu. Mohon pan barang ke masakna jeung kangge urang. Mohon tak kitu matak upami ningali praktek sahabat Anas bin Malik mah gitu. Sedangkan Anas bin Malik itu mengalami kejayaan Islam. Kejayaan Islam teh maksudnya berarti coyah gitu dunia teh. Mun duit teh mah wah tos di mana-mana tuh. Tapi da teu ku artos Anas bin Malik ge. Kitu we carana. Nah, teknis sederhana nama paling mending raos mah urang masak langkungan. Nya langkungan kan rada spesial we gitu. Ulah ieu mah sangu kerupuk endog. Sambal ulah tuh rada istimewa. Sangu, hayam, tahu tempe jeung sarupati dah gitu jeung sabaraha tah itu porsina jengkolan deh misalkan apalagi keluarga dan sepon jengkol misalkan dia. Teu masalah kan porsi istimewa we gitu tah. Masak ke kitu 5 aneun
kirim gitu. Eta teh tos 5 hari. Anjingna kirim deui tos 10 hari. Teknisnya seperti itu. Gitu. Langsung simpel gitu. Ku artos anu abdi mah tiasa wae ngan kieu pamiku artosnya. Urang teh ayeuna teh masyarakat konsumtif jeung beda cara ieuna, cara gaya hidupna teh beda gitu. Boga duit teh lain mikiran beas, kalah mikiran kuota. Nya da keur update status, selfie jeung sajabana pan. Tos saya mending oge pami katitipan artos, apal ya keluarga teh punten keluarga miskin. Peserkeun mending beas jeung sembako. Gitu. Pasikeun tah ieu aya pidiah ieu ti keluarga anu misalkan. Pasikeun bentukna beas. Beas minyak tarigu Indomie endog tah mending bentukna kitu. Eta bakal langkung pas kitu sesuai sareng sunnah. Malgi Quran nyebutna fidyatun ta'amu miskin. Ta'amu teh makanan pokok. Jadi pamiku artos teh mending kitukeun we nu katitipan teh. Kitu nya. Ya, Pak. Mangga sok. Pak Komandan. Kebiasaan atau gerakan dia kebiasaan itikaf teh sebelum kita besok kalau ganjil kan katakanlah tanggal 21, tanggal 23, tanggal 25 tinggal bukan kapan akan hingga sahur gitu. Ya sampai kan gitu. Ya, jadi kenapa ada pemahaman dan itu hampir di mana-mana. Dugi ka abdi nuju SMP gitu nya, diajar itikafna memang swastadi. Ini kemungkinan dipahami dari nyata eta teh tadi di malam ganjil teh. Padahal di hadis lain tadi kan 10 hari teh ya. Tentang itikaf mah tadi kan gitunya. Nah, dan tan anu leres mah itikaf mah tetap 10 hari itu ulah ka mana-mana. Di 21 Ramadan di waktu subuh sampai akhir Ramadan di waktu maghrib baru namanya tiasa keluar. Nah, adapun yang mungkin pulang pergi gitu, baru di malam ganjil saja, eta mah latihan. Tidak dinilai itikaf karena batal itikafna. Margi nu itikaf mapan malah di surat Al-Baqarah 187, wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid. Kamu tidak boleh menyentuh istri selama itikaf di masjid. Kunaon tidak boleh menyentuh istri berarti teras cicing di masjid tak gitu. Makanya mereka tidak boleh menyentuh istri gitu. Karena teras cicing di masjid. Oleh sebab itu ya paling eta mah latihan. Kan cobian we sekali-kali mah nu laresna. Kengeng pahala, kengeng mah ari pahala mah. Dan setiap kebaikan ge aya gitu kan pahala itikafna mah wayahna. Kan ari pahala maca Qur'ana, cicing di masjidna da ku cinta ke masjid gitu, diskusi ngobrolkan agama akhirat di masjid, eta mah pasti aya. Dan wayahna itikaf nama batal. Nah gitu. Nah, tadi aya ada satu pertanyaan lagi dari Bapak Padadan, maka yang terakhir. Misalnya baca surat Al-Fatihah pada malam itu berarti selama 1000 bulan kita baca Fatihah. Apa itu artinya? Ya, baik. Untuk
Lailatul Qadar, ada kalimat kan tadi di hadis itu, man qoma Lailatul Qadri. Di sini nih, kalau nggak salah. Nah ini ya. Nah ini. Barang siapa yang sholat malam pada malam Lailatul Qadar lalu bertepatan dengannya. Apa itu berarti? Enggak semalam. Ya, tes semalam. Ya, betul. Waktu datang saja. Betul. Jadi walaupun dikatakan fi Lailatul Qadri pada malam Lailatul Qadar itu, katakanlah malam itu adalah malam Lailatul Qadar, tapi tidak dari sejak maghrib sampai subuh. Nah makanya tadi oge di ikhtiaranku sholat nurad alami teh sugan kebagian. Mun di jadwal nu pas pisan malam Lailatul Qadar teh urang nuju sholat kena gitu. Ini sama dengan faida ammanal imamu fa'aminu. Kalau imam mengucap amin, sok aranjeun makmum baca amin. Fa in wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dami. Kalau bertepatan aminnya dengan amin malaikat di langit, maka diampuni segala dosa. Ini hampir sama dengan ini gitu. Dengan kata lain bahwa ketika kita mengusahakan dengan sholat tarawih atau tahajudnya pada 10 hari terakhir, kita sedang berikhtiar walau kita tidak tahu pada bagian rakaat yang mana atau di sholat malam yang mana yang pas kita bertepatan dengan Lailatul Qadar teh. Makanya usahakan cek sim kuring ge ari 10 hari terakhir teh mah ulah kulhu wae gitu. Ari rada panjang teh mah sugan kabagian gitu. Di ikhtiaranna teh. Atau tadi cara ikhtiar nu tadi teh anu di luar Ramadan orang memang tos salat malam sering. Getol eta mah. Tak kalau getol salat malam di luar Ramadan, maka dipastikan pas 10 hari terakhir sekali ikhtiar cek mur ieu mah. Gitu. Jadi ada 2 cara ikhtiar. Nah, kemudian yang kedua bahwa yang dimaksud dengan lebih baik 1000 bulan, ini bukan tentang jumlah, tapi tentang nilai. Jadi bukan tentang bahwa kalau misalkan kita ibadah di malam tersebut bertepatan dengan Lailatul Qadar, lalu akan dinilai pahalanya 1000 bulan. Nah itu bukan itu. Kenapa? Karena yang memiliki nilai khairum min alfi sahrin matos moal kaalaman deui. Sabab eta mah berkaitan dengan inna anzalnahu fi lailatul qadri. Eta mah jadi kakunci ku ayat kahiji. Malam saat turunnya Al-Quran adalah malam yang nilainya khairun min alfi sahrin, lebih baik dari 1000 bulan. Kata Rasulullah, aya deui malam turun Al-Quran. Moal tos beres, berarti anu gaduh nilai ieu mah tos moal aya. Terus nu dipilari ku urang nu mana? Janu tadi teh ya. Anu keutamaannya adalah bila bertepatan sholat kita itu dengan Lailatul Qadar, maka diampuni segala dosa-dosa yang telah lalu. Nah eta anu diudag keutamaan ku urang mah gitu, bukan ini. Dan ieu mah tos moal kaalaman deui da, tos turun pan. Atuh takdir pan atos tos beres. Min kuli amrin oge atos gitu, da ieu takdir sadaya tos ditetepkeun. Makanya ulah nganaha-naha, ulah ngasaha-saha pun aya nanaon kejadian ka urang, ieu terlepas tina takdir. Mohon gitu. Nabi Yusuf mimpi melihat 11 bintang, bulan dan matahari bersujud. Nuju alit atau tos dewasa? Nuju alit kan? Tah, ternyata apa yang dia mimpikan terjadi pada saat setelah dia jadi pembesar Mesir. Dan yang dimaksud 11 bintang ternyata 11 saudarana. Sebab Yusuf itu 12 bersaudara. Dan yang dimaksud matahari dan bulan adalah indung jeung bapakna.
Jadi memang terus aya guratna kan, dia kudu ngalaman heula kecemplungkeun heula ka sumur mah. Jadi hamba sahaya mah, nepi ka di penjara mah. Nepi ka neme weh dipanggil ku raja mah. Jadi pembesar Mesir, paceklik, daratang tah 11 dulur-dulurna teh dandangan makanan teh. Apalan Yusuf ya dulur-dulurna gitu. Nya we ringkasna mah nepi ka jeung indung bapana daratang barang terang eta Yusuf sujud da bongan ieu Yusuf pejabat soalna. Pejabat tinggi pada saat itu memang diperlakukannya siga kitu, hormat. Jadi sujudna sanes sujud salat sanes. Ieu mah sujud hormat. Sami siga sujud malaikat ka Adam nalika diparentah ku Allah pas sajadu teh gitu. Ieu mah sujud hormat. Nah jadi berarti tos takdir kan ke alamana rada lami gitu. Tapi sebelumnya tos aya. Tah ieu mah atos moal aya deui ieu mah. Da Qur'an atos turun. Qadar atos ditetepkeun malam harita gitu. Jadi anu dipilari ku urang mah nyata nu keutamaan dalam pengertian diampuni segala dosa yang telah lalu. Tah eta nu disiar ku urang mah tiap Ramadan teh gitu. Mangga. Sebelum saya tutup, mungkin saya berterima kasih kepada sponsor untuk pengajian ini, yaitu Pojoksel dan Eko Racing. Alhamdulillah telah memberikan buat tajil ya, alhamdulillah. Dan juga kita cukupkan sekian. Kita tutup dengan baratul majelis. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.